Bang Bo, Ida. Ya teh lagu awis, lagu karuhun. Berak, berak. Hah? Ngagokan bae ibu mah. RT Rebo kuat cek cek sentimen memang eta ka urangnya oke kalah material boleh boleh. Pak RT naon tadi teh? RT Rebo. Iya bos las, bos las, bos las, bos las. Bos las. Suwon. Bang Bu. Bapak Linmas. Hida. Pangajul buah lantaran tekitu deui sakalina payu ka aki-aki Sora beti luhur mega pari paos diri kuring kagamparan lantaran lepas sakedik saha ibu saha ah Pak Eni I love you tuh Pak Eni mah anu sayang anu bager anu eman anu barap suka nawae ditampihat sora bedi luhur mega paripos tuhnya ditampihat entah juga bapak nu itu pelit alhamdulillah oh naon eta mah ngurupan eta teh oh eta mah nukeran padahal mah tau nukeran bapak. Angsulan, wedi angsulan. Lahang di anggoka suka gali situ pino balong cera bebandan sarang bebandan. Bapak RT Irma deui anu bager nembe 4.000. 6.000 meni seuseu ti Allah Gusti nu Maha Agung. Sora bedi luhur mega paripaos diri kuring kagamparan lantaran lepat saketik awite pangajul buah lantaran teu kitu deui suka teh anu ribut masalah duit ngan awewe hungkul lalaki oge sarua wae. Calik dina bangga baru tengah ulang malu nyawang anu ngalangkung Pak RT Irma sedih manah namuyu emut kesang panut waktu suang bulan-bulan lamit kaya nyerate waktu nyeri hanyaan nu gali sabar sarata manahna sadar jujur ikhlas aya keneh eta seepkeun heula sabar sarta satia.
saha? Pak Kadus. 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 Tiga hari dianti-anti. Dupa RAT nugas mere janji. Siang wangi Pak RT ka impi-impi. Na iraha Pak RT Irma pas ini ngajadi palawur cina sasarengan salamina kuring muji syukur ka pangeran sinarangkan kabagjaan. Pak RT Irma ula cangcaya singa percaya Pak RT Irma abdi rek satia. Pak Kadus. Pak Kadus Bapak Nia panitia. Panitia Kadus, panitia, pania, pania, Bapak Nia, Bapak Nia. Mobil butut, kaluaran baheula, saja majang, bedil sundut hari. Bager 1, 2, 3, 4, 5 kadieu mah 2 tuturut mobil maju nang hidup mogok di jalan PRT Irma radiator nang ngebul kernetna turun nyiuk cai ti solokan mobil nambah diputar-putar pejeh masa areti di mana ya. Pak Kadus mual majang itu Pak Kadus. Bapak Kadus anu saya. Bapak Kadus anu eman. Bapak Kadus anu boral. La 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 la. Pak RT Irma. Pak Kadus. Jangan datang deui sangga sababaraha kali ngahianat nganyanyeri toro jol anjeun datang deui jol anjeun datang deui ku anehna kuring bet lengleng hararese nutup hate toro jol anjeun datang deui ku kuring ditutup ku buka tutup buka rakse kuncina kukuring ditutup ku anjen dibuka tutup buka langit kuncina kukuring ditutup ku anjen dibuka tutup buka rakse engselna kukuring ditutup ku anjen dibuka